بسم الله الرحمن الرحيم. واجب كجل ما إسلامنا Hashim putra Abdi Manaf, Abdi Manaf putra Kusoy, Kusoy putra Nakilab, Kilab putra Mudrika putra na Ilyas, Ilyas putra na Mudor, Mudor putra na Nizar, Nizar putra na Ma'ad, Ma'ad putra na Adnan. Nu wajib dugi ka Adnan, ti Adnan dugi ka Adam. Henta wajib uningana taya jalan sohe, wajib dei uningana rundaya nuti ibuna jeung Nabi utusan Allah putra Aminah, Aminah putra na Wahab, Wahab putra Abdi Manaf, Abdi Manaf putra Zuhro, Zuhro putra Kilab, tepang dei eangna kikilab jeung kawarengna janten ibu jeung ramana.
sarundaya.